Mangga uih deui. Masih tinggi, masih tinggi. Mangga sawihan deui tincak deui ye sinjang nuhun. Sawihan deui atuh. Atas gelis mohon mangga ditiup heula eta lilina ditiup heula gelis tiup heula. Mamah mayun ka dieu, mamah sepasang apa mayun ka dieu. Mamah ti palih dieu mah, mamah ti palih dieu, bapak ti palih ditu bapak. Nah, bapak atos mohon. Adekna ti palih ditu bapak. Neng ngadeg ti palih dieu neng. Ngadeg ti palih dieu. Sakedah ngadeg di palih dieu. Mayun ka mama sareng apa. Apa palih pengker, mamah palih pengker sakedah mohon. Subhanallah. Neng Ayu Padilah tinggal gelis di payunan hidup. Ieu mama hidup. Ieu apa hidup anu parantos ngaping ngajaring, anu parantos berkorban ti kawit hidup dikandung. Subhanallah. Moal aya hidup saupamina teu aya ibu sareng apa hidup. Mamah berjuang, mamah berkorban ti kawit hidup dikandung 9 sasih lamina. Mamah ngandung hidup 9 sasih lamina geulis teu raos tuang, teu raos dina waktu sarita. Subhanallah, Allahu Akbar. Pengorbanan mamah dina waktu sarita ngalahirkeun hidup gubrak ke alam dunia, guyang getih, guyang cimata, guyang kesang dina waktu sarita. Subhanallah. Dina katerangan ridho Allahi walilahil walidain, ridho Allah gumantung kana ridho ti ibu sareng ti rama. Subhanallah, waktos ieu hidup balas balis nambah rumah tangga lepas tina tanggal waler mamah sareng apa geulis. Subhanallah. Lepaskeun ayosan tilas kapungkur ngais waktos alit ayeuna dilupaskeun pisan aisanana. Subhanallah, mangga teh nining urang ngalupaskeun aisan nembe sinjangna diecakeun mangga dikawihan.